Jadi hahalang teh dibuka atuh teu kudu di Lailatul Qadar mah cek Tuhan Syekh Abdul Qadir lain di bulan Ramadan bae, di bulan Syawal, di bulan Hafid. Jak kula mah terus-terusan manggih Lailatul Qadar. Hijab dibukakeun bae cek Tuhan Syekh Abdul Qadir teh kula mah geus datang ka hakikat pan dibuka. Nah, ieu urang lamun hayang menang Lailatul Qadar lain diintip ngintip cara ngintip si mbak keur mandi. Lain emang kumaha kitu ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di masjid, ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di haram, ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di musala, di imah, di kamar, di musala, di mana bae kadeketan diri urang jeung Gusti Allah sehingga urang teh bener-bener deket. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dibukakeun hahalang kadeuleuh breh we. Wih, gede taguha. Masya Allah, hijab dibukakeun Lailatul Qadar Gusti. Babari sebenarnya yang menangkeun Lailatul Qadar we kieu. Gusti abdi mah hayang menang Lailatul Qadar amat di bulan ieu moal meunang, datang ka jujung gelar ge moal meunang. Moal meunang wani sumpah kula mah tah. Lamun aya jelema hayang menang Lailatul Qadar moal meunang sebab naon kahijab ku hayang. Ilmu batin mah kos kitu. Kahijab ku hayang geus cana salat na hayang eta lain ka Allah. Zikir na hayang eta lain ka Allah moal bisa kajian ku kumaha ge. Eta nyana teh kahijab ku kahayang. Kudu kumaha tuh leungitkeun kahayang. Abdi nu Gusti Lailatul Qadar nu Gusti teu pantes abdi mah dibele Lailatul Qadar ku Gusti. Cak Gusti emang teu pantes ya mah. Atuh henteu atuh henteu. Atuh henteu bae deuk pantes ieu mah atuh jelema mah nya Lailatul Qadar bisa dipake bari nonton TV jeung moal. Moal kajian. Wa taqdi lana biha jami'a ma natlubuhu minal hajat wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat. Dina kitab Sirul Asrar wa Mazharil Anwar karangan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Insyaallah bakal diaji ku kulangan moal lobaan-lobaan diajina. Saya na budak santri bae. Ieu aya al-faslu sabi asyara fi bayani shaumi syariah wa tariqah. Fa amma shaumu syariah lamun urang maca dina Ihya, maca dina tukilan-tukilan nu sejen Imam Ghazali ngajelaskeun pembagian puasa, aya puasa khusus, aya puasa umum, puasa khusus, puasa khususul khusus. Gitulah caritaan Imam Ghazali jeung ahli-ahli sufi nu sejen, tapi Syekh Abdul Qadir mah beda. Ngabahas teh aya puasa syariat, aya puasa torekat, aya puasa hakikat. Kitu tuan Syekh mah pembagianana. Puasa syariat sebab makna la ilaha illallah tilu cek tuan Syekh. Lamun makna la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin fil wujud illallah, puasana puasa syariat. Kos urang Sapinah Riyad kos itu. Lamun geus ganti ku ari la ilaha illallah na teh la maqsuda fil wujud illallah, tarekat berarti. Cara puasana kudu cara puasa tarekat. Lamun la ilaha illallah nanggeus la matluba, la matluba fil wujud berarti puasana puasa hakikat. Urang pindah tina syariat kada tarekat teu meunang sapindah-pindah na kudu aya nu mindahkeun. Urang pindah tina tarekat kana hakikat teu meunang sapindah-pindah na hayal tah mangarana kudu aya nu mindahkeun. Mantak kudu aya perasaan ruhani anu khusus. Tak dijelaskan lu tadi fa amma shaumu syariat ayam saka anil makulat wal masyrubat wa anil wiqa fin nahar. Nu tadi puasa syariat mah nahan dahar, nahan nginum, nahan jimati berang. Eta puasa syariat nu tadi kurang dicaritakeun. Ai puasa tarekat bahwa ayam saka jami' a'dhahi anil muharramat wal manahi waz zamaim misal ujibi wa ghairih zahiran wa batinan lailan wa naharan. Puasa syariat urang geus ngajelaskeun tadi. Jelema teu dahar teu nginum muaqqat. Fa shaumu syariat muaqqatun. Aya waktuna ti mimiti pajar datang ka surup panon poe, teu dahar teu nginum teu jima ngaranna puasa syariat. Ari mata mah biasa pake nonton TV. Ai ceuli mah biasa dicocokan make nu ka dieu teh. Naon teh ngaranna? Sia nyarahoan jasa ngaranna. Lain boga deui meureun jualan ongkoh. Masya Allah. Eta puasa-puasa syariat. Puasa syariat mah dikhawatirkeun karena ditarimana. Khawatir. Khawatir karena asup karena kam min shaimin. Loba jasa jalema nu puasa tapi laisa lahu min syamihi puasana eueuh dadaonan ngan saukur lapar jeung dahaga doang. Ieu lah puasa syariat. Di akhirat teh diberi ganjaran ku Gusti Allah. Begitu dipanggil Zainuddin maju. Ya. Sabaraha tahun maneh hirup di dunia? 50. Pernah ngalaksanakeun puasa? Pernah. Kumaha maneh puasa? Teu dahar, teu nginum, teu jima, ti beurang. Peuting. Hampir unggal peuting. Eta sia ti beurang lapar, lapar. Dahaga, dahaga. Ai mata sok dikamanakeun eta dula deuleuna ai beurang. Citra. Ceuli didengekeun, disidang, diinterogasi ieu teh ceuli mata ternyata horenganan dipake neuleuh TV, neuleuh awewe ceuli kitu keneh. Ieu mah sakumaha cak Nabi aing kamin soimin, aing moal ngaganjar ka sia puasa kos kitu mah, ngajabreg puasa nu kos kitu mah. Lamun urang geus dikitukeun engke jaga di akhirat isin ka bina-bina. Masya Allah. Tapaan tina dahar pan ieu puasa teh ngosongan beuteung tina kadaharan, ngosongan beuteung tina inuman, ngosongan beuteung, ngosongan zakar tina jima, kosongkeun mata, kosongkeun ceuli tina maksiat, kosongkeun, kosongkeun riyadhah. Riyadhah hartina tapa urang teu dahar, teu nginum, teu jima, napaan beuteung jeung zakar, mantak naon mata sabulan tapaan, mantak naon ceuli sabulan tapaan, mantak naon leungeun tapaan, sungut tapaan. Tah ieu lamun geus bisa kadinya urang ngalengkah sanajan henteu puasa thariqah tapi urang semi thariqah. Semi ngaranna. Sebab urang make la ilaha illallah na tetep lama budak tapi urang prak-prakanana indah jasa make aturan-aturan batin. Kumaha emang puasa thariqah? Nahan sakabeh anggota tina nu diharamkeun jeung tina nu dilarangkeun, nu tina larangan-larangan jeung celaan-celaan. Jero batinna matana akur. Ketika neuleuh haram cak batin haram tah mah. Ketika ngadengekeun anu haram-haram cak batin haram tah mah. Akur jasa zahiran wa batinan. Ulah aya ujub, ulah aya ria, ulah aya takabur, ulah aya hubul jah, hubul sumah. Pas. Tah lamun puasa zahir mah muakkad, puasa batin mah goer muakkad. Wa shaumut thariqah muabbadun fi jami'i umrihi. Puasa thariqah mah terus bae. Di samping di jero bulan Ramadan berang jeung peuting terus datang ke bulan Syawal sampai paeh bae terus dijaga bener-bener. Sebab nyana geus ikror lamun urang geus norekat geus pindah ngamaknaan la ilaha illallah kula maksuda di jero hate keretegen ka Gusti Allah. Gusti moal aya pagaweanna naon iwati ngagus ngahidmat bae abdi maka Gusti ngabakti. Mata dek dikagustikeun, ceuli dek dikagustikeun, irung dek dikagustikeun, sungut dek dikagustikeun, beuteung abdi leungeun suku kabeh ka kolbu kolbu abdi dek dikagustikeun. Moal aya nu teu ka Gusti. Gusti abdi mah ande kata tani-tani lagi ieu hasilna dek dikagustikeun. Andai kata abdi berpartai, andai kata abdi berekonomi, andai kata abdi berpolitik, eta berpolitik dek dikagustikeun abdi mah semata-mata neangan ridho Gusti. Abdi berbudaya, berbudaya dek dikagustikeun, hayang menang ridho Gusti kabeh. Ketika bisa teruskeun, ketika teu bisa eureun. Lamun aya jelema puasana puasa thariqah, kemudian manehanana bisa ngalaksanakeunana, berarti puasana mulus. Lamun aya jelema puasa berthariqah, thariqah tapi prak-prakanana puasana puasa syariat, thariqahna berarti thariqah lain thariqah supi, thariqah sapi. Thariqah sapi tah mah kos kitu. Geus jada teh ai la ilaha illallah na make la ilaha illallah ahli batin, tapi ai prak-prakan puasana prak-prakan ahli syariat. Nah ieulah bakal na engke ditanya nya. Ditanya lamun di syariat syariat bae. Tah kuari nu thariqah, nu thariqah mah eta tadi mata dijaga, ceuli dijaga, kolbu ge dijaga. Nah ieu mah terus bae. Terus bae sangkilang lain di bulan Ramadan ge kitu bae terus. Memantak cek Tuan Syekh Abdul Qadir jelema nyaritakeun Lailatul Qadar eta pangbubunga ti Gusti Allah. Lailatul Qadar teh kapan nyinggapkeun hijab. Hijab teh disingkapkeun sehingga kadeuleuh hakiki eta ngaranna Lailatul Qadar. Allah mere di bulan Ramadan bagi jelema nu dibukakeun hijab geus deket ka Gusti Allah, nu puasana bebeneran, nu puasana teu bebeneran mah teu teceuli cak jana kudu menang Lailatul Qadar ai lain nu dipuri maka deuleuh pingpingna. Aya ge eta budak puri, waduh budak masyaallah, kunaon aing manggil Lailatul Qadar di mana? Di puri. Kumaha nyingkap putih. Aduh mata aing hampir teu kuat neuleus sinar, sial teh coba eta. Sinar jurig beureun tah mah. Cenah cek kiai cenah Lailatul Qadar teh pan dibukakeun hijab, hahalang kabuka, eta ge kahalang kabuka. Emang aing ngobrol jeung urang Cikupa mah kitu bae teu beres. Jadi hahalang teh dibuka atuh teu kudu di Lailatul Qadar mah cek Tuan Syekh Abdul Qadir lain di bulan Ramadan bae, di bulan Syawal, di bulan Hafid. Jakula mah terus-terusan manggih Lailatul Qadar. Hijab dibukakeun bae cek Tuan Syekh Abdul Qadir teh kula mah geus datang ka hakikat pan dibuka. Nah, ieu urang lamun hayang menang Lailatul Qadar lain diintip ngintip cara ngintip si mbak keur mandi. Lain emang kumaha kitu ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di masjid, ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di haram, ngintip Lailatul Qadar mah teu kudu di mushola, di imah, di kamar, di mushola, di mana bae kadeketan diri urang jeung Gusti Allah sehingga urang teh bener-bener deket. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dibukakeun hahalang kadeuleuh breh we. Wih, jeung gede taguha. Masya Allah, hijab dibukakeun Lailatul Qadar Gusti. Babari sebenarnya yang menangkeun Lailatul Qadar we kieu. Gusti abdi mah hayang menang Lailatul Qadar amat di bulan ieu moal meunang, datang ka jujung gelar ge moal meunang. Moal meunang wani sumpah kula mah tah. Lamun aya jelema hayang meunang Lailatul Qadar moal meunang sebab naon kahijab ku hayang. Ilmu batin mah kos kitu. Kahijab ku hayang geus cana salat na hayang eta lain ka Allah. Zikir na hayang eta lain ka Allah moal bisa kajian ku kumaha ge. Eta nyana teh kahijab ku kahayang. Kudu kumaha tuh leungitkeun kahayang. Abdi nu Gusti Lailatul Qadar nu Gusti teu pantes abdi mah dibele Lailatul Qadar ku Gusti. Cak Gusti emang teu pantes ya mah. Atuh henteu atuh henteu. Atuh henteu bae deuk pantes ieu mah atuh jelema mah nya Lailatul Qadar bisa dipake bari nonton TV je moal. Moal kajian ku kumaha ge jauh jeung Gusti teh jauh. Moal bisa. Dua tak teu bisa tah. Nu hayang jasa moal bisa kahijab ku hayang. Anu pasrah jasa ka Gusti bari manehanana teu ngalaksanakeun aturanana moal sarua bae. Kudu kumaha atuh? Ulah dihayang-hayang Lailatul Qadar mah sebab datang nage kaget. Lailatul Qadar mah datang nage kaget urang keur tengah. Keur tengah. Keur tengah bae teh urang teh ibadah ka Gusti tawadu. Abdi ibadah ka Gusti teh hayang nanaon abdi mah ngarasakeun ibadah nu keur dilaksanakeun. Tah. Tengetkeun tah sing ade. Ngalaksanakeun, ngarasakeun ibadah nu keur dilaksanakeun eta anugerah. Buah di dinya aya Lailatul Qadar. Karti teh sia. Tuh henteu keneh baheran aing mah. Atuh aing can kaharti ieu. Kieu. Ieu keur carita supaya meunang kan. supaya menang ye. Geus dihayang-hayang moal. Cara tadi Gusti abdi baja moal meunang meureun potongan abdi moal bae tetep. Moal jasa tamang geus. Kudu kumaha tuh kieu. Awas perhatikan supaya menang atuh moal rea. Hese ngomong jeung sia ye. Atuh tadi mah nonton TV bae HP dibawa moal bisa. Moal ieu mah keur carita supaya rada bagus bae. Bersihan tobat nus kukula sok dicaritakeun teh mata 70. Astagfirullahalazim wa atubu ilaih mata tah Gusti meureun ieu mata abdi yeuh. Loba jasa dedelean anu komo nu dihaja nu tengah aja mah komo Gusti hampura 70 tajang mata celi 70 irung 70 sungut 70 beteng 70 dubur 70 kubul 70 suku 70 lengan 70 kolbu 70 istighfar. Jadi tenang urang teh tenang teh can bisa tah menang Lailatul Qadar moal kajian hukuman. Urang kos kitu teh hayang menang Lailatul Qadar moal kahijab ku hayang. Encah. Tadaru Gusti abdi mah ieu Gusti eueuh nu dipake ka hayang iwal ti Gusti bae. Eueuh eueuh iwal ti ridho Gusti abdi nu mantak puasa ge nuturkeun parentah Gusti. Abdi ieu nu mantak di masjid tarawih nuturkeun parentah Gusti nyanggakeun sakieu bisana abdi mah. Tawadu tadi hareupeun Gusti. Tawadu tah. Tapi pikirannya tetep bae ka Lailatul Qadar moal bae. Moal bae teu meunang dihayalkeun kos kitu Lailatul Qadar mah moal bae sia boga kahayang can pantes kos kieu. Can pantes potongan sia dibere Lailatul Qadar. Atuh kos nabi dibere wahyu pantes, kos wali dibere karomah pantes, kos ulama dibere maunah pantes, atuh maneh mah palingnya pantes mah onah. Lempengkeun, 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 lempengkeun. Geus urang tadarru ka Gusti. Ieu batin perjalananna ieu. Oke. Kicep abdi nang Gusti, denge abdi nang Gusti. Naon anu kadenge eta teh suara ti Gusti. Nu kadeuleu ku abdi makhluk-makhluk Gusti. Abdi neuleu bisa ku Gusti, dideuleukeun leumpang ku Gusti. Mulai rada bagus. Urang wudu ye. Dek salat maghrib ngalauna ngalawuduna begitu wudu sugan we ku bagus ieu mah engke peuting menang Lailatul Qadar moal kajen ting kiai gede udang-udangna moal da dijamin janggotna cenah panjang tambahan deui 2 meter moal bae kajen kuku teu bisa diintip kitu Lailatul Qadar mah teu bisa bae kajen kuku mah mantak nu ngarintip Lailatul Qadar cenah diharam. TK atau mau kos Roma mulia, Baitullah mulia, moal bisa. Kudu kumaha tuh balikan deui. Mulai kuari karasa rasa ieu abdi bisa wudu teh ku Gusti. Karasa jasa ieu abdi bisa wudu. Batur mah loba nu henteu dibere bisa ngarawudu. Ngarasakeun bisa wudu urang teh bisa ngalaksanakeun wudu di parentah ku Gusti. Eta geus mulai tah deuk darareukeuh ta Lailatul Qadar. Sing ade tah eta hese sakarang. Hese jasa komo nu tadi ngadaruduk mah hese hese asup hese. Kahalangan ku tempe dua pan tempena ge. Hese. Jadi ngarasakeun ieu bae ge teu kudu dibere Lailatul Qadar Gusti abdi mah teu kudu. Abdi geus dibere bisa ngalawudu ge ieu anugerah ti Gusti. Ya Allah, mantak ngalawuduna moal aya nu cepet. Angel amat eta ngalawudu, tapi lain obrot cai. Naon ngarasakeun nikmatna dibere anugerah bisa wudu eta geus Lailatul Qadar. Eta geus min jublati Lailatul Qadar tis komo make CS. Aduh. Insyaallah. Awas batin hese. Batin hese. Ieu sakalian supaya urang nyongsrong tapi jauh tapi deket. Tapi asa deket, asa jauh hayang, tapi praktekna teu bisa. Urang ngala wudu. Moal aya jelema anu deket ka Allah wuduna. Eta mah wudu kos kitu terus teu beres. Ha terus Allahu Akbar. Beres. Moal bisa. Tah kos kitu mah teu kudu guru tah mah salat kos kitu. Wudu kos kitu mah moal bisa. Tah wudu teh ngarasakeun bahwa diri ieu keur dipraktekkeun wudu ku Gusti. Balik deui sing hade. Awalan di awalat ulah ngahayalkeun Lailatul Qadar, ulah ngahayalkeun salat, ulah ngahayalkeun wudu bae heula. Lain ngahayalkeun ngarasakeun dibere bisa ngala wudu ku Gusti Allah. Geus aya ilmu urang bekal waktu urang keur ngaji di guru cara wudu nu rapih 3 kali 3 kali dirasakeun kurang bakal nikmat. Teu kudu dina bulan Ramadan, mulai balik ieu bae ge heula balik ngaji. Gegeran ka imah. Kukumbah kukumbah kukumbah. Beres ngala wudu. Hes. Sapabajikan kaji. Bu kerek na pohara amat. Aing meunang Lailatul Qadar. Balikan deui. Milih pasti wuduna ge madep kiblat. Inget urang teh dibawa ku ilmu. Syariat eta narik urang mawa urang. Mun urang teu akur jeung syariat teh perasaan asa asa cangcaya, perasaan teh asa asa naon kitu ngaranna boga hutang. Dititah ieu teh madep kiblat, usaha ilmu urang teh mawa urang. Sigana urang hirup teh kumaha kahayang urang. Setelah boga ilmu mah horeng urang dibabawa ku ilmu. Urang teh dikondisikeunana ku syariat. Syariatna meunang ti Allah, ngomong doang teh ku ilmu padahal mah ku Allah. Ngan melalui syariat urang ngaji. Sanggeus teh urang boga ilmu dibawa urang ku ilmu urang. Ih, kudu madep kiblat nang ilmu. Allah hakikatna. 3 kali 3 kali ku ilmu Allah teteh hakikat. Ngan encan boga rasa kakarak make syariat bae teh kabeungeut 3 kali tenang ngala wuduna. Kuari boga rasa ieu wudu ieu teh anugerah ti Allah, ngarasakeun bisa wudu bahwa urang teh lain urang nu wudu ku Allah dibabawa ku ilmu syariat ngaranna teu karasa na ngaji teh ya sataun kuari dipake di jero bulan Ramadan. Teu rek ngahayalkeun Lailatul Qadar, teu rek ngahayalkeun salat, ngahayalkeun teh lain ngahayalkeun ngarasakeun wudu. Beres wudu salat, Gusti ieu salat abdi mah endek ngarasakeun salat bae. Ulah pikiran Lailatul Qadar ulah. Lamun urang nyongsrong ka Lailatul Qadar salatna ge rusak. Surat ge rusak. Ya Lailatul Qadar mah engke urang keur diuk, kadang-kadang keur nangtung, kaget urang na ge kaget. Engke ge kaget. Jelema teh lain di dieu bae nu meunang Lailatul Qadar. Keur tawaf, keur sa'i. Aya jelema keur tawaf, perasaan aya di mana? Kaget, cek jadi ji, aing di mana ieu? Teu boga perasaan hayang meunang Lailatul Qadar, nu keur ngintip Lailatul Qadar mah kahijab ku hayang. Ketika nyana ngarasakeun tawaf, i aya di mana ieu? Ketika nyana ngarasakeun sa'i, anugerah ti Gusti sa'i boga tanaga sakieu, henteu dipaksakeun. Lamun memang ieu tanagana gede, rada cepat, mun tanagana leutik, rada kendor, tanagana ieu leutik jasa kendor, henteu ngarasula ka Gusti, keur ngarasakeun menikmati sa'i. Teng aya di mana engkena? Kitu keneh tataraweh. Urang teh ge lamun taraweh kos kitu. Allahu akbar, keur ngarasakeun taraweh. Masya Allah, batur sujud nyana nangtung bae. Nundutan. Sebetulnya sararial jasa. Orang menang Lailatul Qadar teh kos kitu cek nya. Kunaon? Hees aing keur taraweh. Ulah ngahayalkeun, hayang memenang tapi lain dihayal, praktek, praktekna batin, dibukakeun hijab ketika urang deket jeung Gusti Allah. Tuhan Syekh Abdul Qadir nyaritakeun lain di bulan Ramadan bae Lailatul Qadar mah di luar Ramadan. Ngemantak awalan heula di bulan Rajab, di bulan Rawah, coba geus deket encan jeung Gusti Allah. Ngan Allah ngajangjikeun bae teh mah inna anzalnahu fi lailatul wa ma adraka ma lailatul lailatul qadri khairum min al. Allah mere ka jelema umum dibere asal sia deket jeung aing. Ngan cara salah sahiji cara tituan Syekh nu kukula dicaritakeun nu geus ditajribah dicoba ku para murid-muridna sok meunang ulah ngahayalkeun ulah hayang nyaho urang aya Lailatul Qadar di bulan Ramadan rasakeun ibadah nu ku urang keur dilaksanakeun eta teh sebagai anugerah urang mun wudu nikmat jasa ieu dibere ku Gusti ngala wudu batur mah jem sakieu keur nonton TV aing mah wudu ieu gerak nang Allah ieu tah ngarasakeun wudu mulai awalan Lailatul Qadar geus deket tah hijab geus mulai pret ketika orang salat ngarasakeun salat bae babacaan eta salat wayah subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim nikmati wayah nangtung nikmati wayah Fatihah nikmat ulah huyal hayal nanaon nikmati babacaan eta teh menghadap ka Allah teh eta nu paling istimewa naon anu dirangkum dina salat eta babacaan paranti menghadap ka Allah teu kudu dihuyal dihayal nikmati babacaan eta ketika Fatihah Fatihah ketika surat-surat ketika ruku-ruku nikmati geura hijab bakal ngurangan de tret tret sapoe dua poe tilu poe teh geus rada eueuh tinggal salembar deui hijab pake nonton film skandal deui hijab isuk nonton main bola ulangan Eropa nu kamari wah Spanyol mantep jasa ya. Anggeus atuh hijab beuki kandal di bae ayo bebeja ka pamajikan kamari mah ngeunaheun ibadah kuari kuari mah leungeut sia nu ngeunaheun ja atuh ka aduh hayang Lailatul Qadar mah teu kudu hese atuh kula bae atuh geura nangkarak atuh sia. Emang jurusanna sia mah kadinya bae can meujeuhna meureun dibere Lailatul Qadar. Iyalah praktek praktekna seperti gitu. Balikan deui supaya urang kabehan sanajan dihenteu teh rindu ka Lailatul Qadar tapi dihayang-hayang ku urang teu bisa kahijab ku hayang dihayal-hayal kahijab ku hayal lain kitu nikmati anugerah ibadah urang wudu nikmati duh ieu anugerah ti Gusti fadl Allah wudu teu sambarangan gade jasa ganjaran ketika orang salat fadl Allah ketika orang puasa ya Allah ya Rabbi loba nu gagah teu puasa abdi mah ieu ku Gusti keur dipuasakeun nikmati coba puasa makin lapar makin gede ganjaran makin dahaga makin gede ganjaran makin bau makin seungit cak Allah cak Allah cak urang mah makin beuki toke bae bau toke bau kada hiji puasa syariat nu tadi dicaritakeun teu dahar teu nginum make waktu ti magrib ti pajar datang ke magrib puasa thoriqot di samping nu tadi thoriqoh mah seluruh anggota ieu dijaga berikut ulah aya penyakit batinan ieu mah eueuh waktuna terus nah menang ti mana Tuan Syekh eta ngalaksanakeun kitu lantaran cek Kangjeng Nabi tadi engke urang kila bakal ditanya jaga jawabanana engke ku jawaban Kangjeng kam min shaimin muftirin wa kam min muftirin shaimin loba jasa jelema anu puasa padahal hakikatna mah horeng teu puasa loba jasa anu batal magrib horenganan puasa bae ih ieu bahasa Tuan Syekh ieu nu mantak kukula dibaca lantaran kamari tas di Baghdad cekolot baheula Baghdad terus ya ulin maka itu ke Baghdad tah teh balikan deui kam min shaimin muftirin wa kam min muftirin shaimin ya Allah loba jasa jelema anu puasa hakikatna mah horeng teu puasa eueuh ganjaran berarti loba jasa jelema nu buka di waktu magrib horenganan henteu buka puasa bae kadeleuna ku urang dahar kadeleuna nginum eta si kiai eta si tetangga eta si tokoh eta si ustad horeng hakikatna mah puasa bae lantaran nyana puasana puasa thoriqoh syariat mah batal tapi torekatna mah teu batal sebab terus bae dijaga puasa syariat mah ngabatalan nyana dahar nginum tapi setelah eta teu dibatalkeun dedelean mata ceuli irung kabeh dijaga puasana buki mantap jasa beurang jeung peuting. Ieu istimewa jasa tah jelema nu kos kitu tah. Terus bae berarti puasa teh. Masyaallah. Yamsiku yumsiku adahu anil manahi wa idza innas bil jawari. Mantak ieu teh keur ngarealisasikeun bahasa Gusti as-saumu li wa ana ajzi bihi. Puasa teh nu kaula, ulah sakahayang sia. Wa ana ajzi bihi, kaula bakal ngabales ka anjeun. Tapi puasa nu mana anu bener-bener ka aing? As-saumu li, puasa mah nu aing. Kunaon atuh mata teh dikaingkeun? As-saumu li, kunaon atuh ceuli teh dikaingkeun? As-saumu li, kunaon sungut teh dikaingkeun? As-saumu li, kunaon leungit teh dikaingkeun? As-saumu mah li, puasa nu aing, kunaon hate sia teh dikaingkeun? Tah puasa tarekat mah lamun aya jelema puasa tarekat kemudian matana dipake maksiat, batal puasa. Aya jelema puasa geus aya di kalangan tarekat, ceuli dipake ngadengekeun musik atawa ngomongkeun batur, batal puasana. Nu mantak cak guru saha jelemana kuari nu bisa norekat. Eueuh pijelemaeunana nu mantak ulah sok haju hambur-hambur asa aing torekat. Horenganan di jero nama lain torekat, dek ngalobakeun ngarekrut dana horeng torekat torekat honek horeng langit biru. Ya torekat. Masya Allah karim. Nah gitulah guys. Terakhir wa amma shaumul haqiqat fa huwa imsakul fuad mimma siwallah wa imsakus sir an mahabbati musyahadati ghairillah. Kama qala Allah ta'ala al insanu sirri wa anna sirru. Gusti Allah nyarita, cek Gusti Allah al insanu sirri, manusia teh rahasia kaula. Wa ana sirru, kaula rahasia manusia. Ye aing yeun langit yeun bumi. Deuleu ku sia manusia. Aing nyieun kesempurnaan-kesempurnaan maha kawasa aing. Nyieun kadaharan bubuahan jang sia. Nyieun kelengkapan-kelengkapan suara melalui manuk jang sia. Melalui hewan-hewan hewan-hewan nu halal nu haram jang sia. Jang sia los ku sia ngan ku aing diatur nu haram nu halal nu meunang jeung nu henteu jang sia. Bagi ku sia jang sia. Ketika sia geus nyaho ieu halal ieu haram ieu meunang ieu henteu. Ah, atur tak ku sia teh berarti sia jadi rahasia aing. Sebab sia geus kalaksanakeun haram halal pan nyaho halal haram teh nang di aing. Kuari sia nganyahokeun, eh ulah ieu mah naon kadal haram. Hakikatna mah pan aing eta. Ilmu sia teh geus bisa direalisasikeun ka jelema. Ulah mabok haram, eta teh kapan nyaho ti aing. Geus sia ngomongkeun halal, ngomongkeun halal, ngomongkeun meunang, ngomongkeun henteu, rahasia aing. Aya di sia. Sia ngomong kitu teh eta teh hukum aing, berarti sia teh ngandung rahasia aing. Aing teh aya di sia. Waduh, geus luhur sia mah ngomong. Ieu mah luhur sia mah moal diteruskeun ieu mah. Sebab aing ge teu kaharti ya. Urang kakarek bahasa bae geus teu kaharti komo ngalaksanakeunana mah teh kudu boga guru. Guru syariat, guru torekat, guru hakikat. Kuari mah aya di Jawa, siapa yang mau berguru hakikat? Ayo saya daftarin ntar kita ke sono sama-sama pakai mahar. Tolol teh coba. Manya guru hakikat make mahar, make emas cak dana teh 10 gram. Bego baru dikampak sia ku aing. Guru hakikat si kos kieu, guru torekat ge geus teu anti dunia. Nah ieu al insanu sirri wa ana sirru. Sia ngomongkeun hukum, hukum aing, sia teh rahasia aing. Berarti aing teh aya di sia. Geus berarti al insanu sirri, manusia rahasia kaula, wa ana sirru. Nah, tidinya lah ulah loba anu dipake kahayang atuh ku sia atuh aing bae sia rahasia aing, aing rahasia sia. Atuh geus bae sia jeung aing duaan. Tah lamun urang geus bisa tak eueuh nu dipake karesep jeung dipake kahayang, eueuh nu bisa dideuleu, eueuh nu dipake kahayang deuleu, hiji bae Allah. Geus kabeh ge Allah bae hate teh Allah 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 kosa kos Kangjeng Nabi urang, kosa kos para aulia kutub-kutubul aulia jeung para wali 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 wali. Nyata kos kitu tahnya nama puasana, puasa syariat dilakonan, torekat tadi geus kuari mah nyana geus datang ka hakikat geus disingkapkeun per detik jeung per menit nyaho kana hakikatna. Nyana mah terus bae ka Allah. Ketika aya pohoan bae ka Allah batal puasana. Geus eueuh Hese dikanyahokeunana saha jelemana jeung di mana ayana. Ieu mah kan sakadar nyaritakeun puasa umum, puasa khusus, puasa khusus khusus. Itulah bahasa Imam Ghazali. Bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir mah puasa syariat, puasa tarekat, puasa hakikat. Urang masa kieu bisana mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere jagjag, dibere senang, dibere nemah, dibere ridho ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga urang bisa ngalaksanakeun puasa dengan tenang, tentrem, nikmat, robah puasa urang tina puasa nu kamari. Mun tahun kamari puasa urang sakitu, Gusti tambah ilmu horeng, kuari mah tambah kanyaho lah, dek rada dirapih-rapihan puasa besi kaburu dicabut, besi kaburu ku Gusti ieu diampihan. Komo nu geus karolot mah mulaian ti kuari rapihan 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 rapihan. Urang maca Quran mun hebat mah dina bulan Ramadan teh 17 kali tamat. Mun nu bisa, mun teu bisa teu kudu ngudag tamat, ngudag ngarasakeun nikmatna maca Quran. Ngudag nikmatna maca Quran. Jadi beuki luhur, beuki carang tamat teh maca Quran. Tah akur tak teu tamat nama tah. Teu tamat nama akur tah. Urang lamun maca Quran teh ngarasakeun nikmat. Moal karasa lamun henteu paham. Mantak nu bodo mah nu bodo nemah bae. Ku nemah teh tawadu meunang ge Lailatul Qadar. Tapi lamun anu bisa mah pan paham. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tah ngarasakeun maca a'udzu jeung ngarasakeun bisa maca bismillah eta teh keur digerakkeun ku Allah sebagai anugerah. Tah eta nu hese tah. Jadi lain kieu aing sajuz bisa ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa sadaqallahul azim. Lain deketan ka Gusti jauh tah bos kitu. Jauh. Itu lu bagus mangarasakeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di samping maknana nuturkeun abdi ngalindung ka Gusti Allah tina setan. Geus aya di jerona asal dibaca geus aya tah. Cuman tah kiai mah tuh kos kitu tah, tapi lain ke Golkar, moal ke Golkar mah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak karasa ngaca bismillah teh digerakkeun ku Gusti Allah dibere anugerah. Nikmat bandingkeun jeung meunang sajuz nyana kakarak bismillah doang, timbang coba ge di akhirat. Luhuran nu bismillah doang. Yakinkeun luhuran nu bismillah doang. Sajuz kadang jadi siksa, sabismillah. Sabismillah jadi ganjar. Menang ti mana? Tafakkuru sa'atin khairun min sab'ina. Ta eta tafakur teh sadetik, samenit. La ilaha illallah ahli Allah hiji timbang jeung 1000, 100.000 anu ahli manusia, ahli makhluk, ahli ria. Beratan keneh la ilaha illallah hiji. Sebabnya nama make rasa. Tah kuari urang mulai urang barang dahar ge lamun geugeuran ting mal ngeunah. Dahar ye. Buka ye, buka ye, buka ye. Sa. Wah, Allahu Akbar bareng jeung Allahu Akbar. Di masjid asyhadu an la ilaha illallah kuari susu. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu kakarak asyhadu an la ilaha illallah nu kadua nyana geus beak tilu. Tilu gelas. Hayya 'alas shalah. Kolek. Beres, geus anggeus kabeh. Mah ngeunah eta kos kitu nafsu. Lain deui beda jeung ge Allahu akbar Allahu akbar. Ceriti korma. Tenang ngerasakeun. Ya Allah. Masya Allah. ngeunah jasa. Siripit deui. Kacang. Lalau. Cak pamajikan ieu hunang hulang-huleng gitu kudaon keur menikmati, menikmati makanan-makanan. Batur geus ka masjid nya masih kan. Oplo jasa tawat. Masya Allah. Ya karim, Masya Allah. Nah, iyalah, alhamdulillahirabbil alamin. Puasa syariat, puasa tarekat, puasa hakikat. Kesimpulanna puasa syariat mah teu dahar teu nginum teu jima make waktu. Ti mimiti subuh datang ka magrib. Puasa tarekat di samping nu eta oge ngaraksa seluruh anggota tina maksiat jeung kolbu. Puasa hakikat hatena ditambah deui inget bae ka Allah, poho ka Allah jadi batal. Di jero bulan Ramadan urang aya zakat fitrah. Ieu teh mudabdabun puasa urang teh bainas sama wal ardi. Di tengah ngaganteng moal waka diangkat mun encan dikaluarkeun zakat. Kaluarkeun zakat naik ka luhur. Zakatna 3,5 liter. Beasna nu bagus dah disiapkeun. Keutamaanana, keutamaan bagi jelema nu deuk balik ke Jawa Tengah, balik ke Jawa Timur, memeh bulan, memeh lebaran, ngazakatlah di lembur masing-masing. Sakali deui, urang ibadah nu utama. Ulah sok ngomongkeun ngadenge ka RT RT di lembur, sia ngontrak di dieu, ngising ki di dieu, ngazakat di ditu, hawa nafsu. Lain kitu ieu mah keur nuduhkeun bener-bener ibadah nu mantep. Tama endek dikitukeun, tah aing mah mere bae kitu ka si aing hayang-hayang teuing mah tah daki aing. Aing mah ditu deuk kitu bae sih. Kurang keneh tah sia. Kurang keneh ka dieu poekeun. Sakali deui supaya mantep ibadah urang lain lalagaan kula mah sakadar nuduhkeun ulah ngadenge omongan-omongan tatangga jeung nu boga kontrakan supaya mantep. Tama dek mere mah mere bae besi emas-emas mbak-mbak dek balik ke Jawa Tengah, balik ke Jawa Timur. Nah ieu ngazakatna di ditu mun henteu kalebarana. Acenah berangkat di dieu tanggal 28 macet dek ka Jawa Timur, di Jawa Tengah lebaran di dinya ngazakat. Acenah moal balik ka ditu moal dek di dieu we, di dieu ngazakat. Eta kos kitu tah nu paling istimewa geus dicaritakeun nu istimewana bae geus tah kos kitu. Jadi ulah asa-asa geus dek balik ke Bandung, di Bandung ngazakat. Dek balik ke Surabaya, di Surabaya ngazakat. Acenah kieu bae ieu mah dek balik ke Surabaya barang datang ke jalan kalebaranna datang ka ditu geus beres lebaranna teu ngazakat. Tolol sama budak. Blon atuh tah mah. Zakat tetep. Iraha wajibna ngazakat pas malam takbir. Malam takbir, malam Minggu tah eta tah mulai ngazakat di dinya. Cenah abdi mah dek diheulakeun bae 5 poe deui ka lebaran, mangga. Acenah dek 10 poe deui ka lebaran, heuk bae teh naon. Acenah dek kuari bae encan. Encan kuari mah encan. Can asup puasana ge encan. Encan tah, ieu ieu. Zakat teh kos kitu, zakat. Nu paling utama nama memeh ka masjid. Endek ka masjid urang ngazakat di masjid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Urang ngazakat. Wuh, luar biasa teteh. Berarti keur nyaritakeun Allah Maha Agung, Allah Maha Agung. Beas mah hina. Sapira 3,5 liter. Hina, jelema hina, beas hina, baju hina, sepatu hina, mobil hina, dunia hina lantaran rusak. Nu agung mah Allah. Urang ngaluarkeun zakat ketika Allahu Akbar, Allahu Akbar, memeh ka masjid. Ngan hese tah mah kos kitu mah imamna ge geus ti heula. Ka ditu pan make samping menang ti bupati pan imamna ge atuh. Waduh. Eta imam blon. Nah, mending peuting bae geus, peuting bae, peuting, peuting. Peuting bae geus daripada dikena ka saha kiai ka mustahikna. Saha mustahik zakat teh kiai aya dalapan. Mustahik zakat teh anu dicaritakeun dina Al-Qur'anul Karim. Innamas shadaqatu lil fuqara, fakir. Bikeun ka fakir miskin. Bikeun ka miskin. Cenah ieu mah zakat teh deuk sabilillah, teangan tukang perang. Oh, di urang mah perang ge henteu, anu perang melalui agama. Jelema nu dakwah melalui Al-Qur'anul Karim eta ge termasuk sabilillah cek Syekh Nawawi, cek Imam Nawawi. Berarti kiai-kiai anu bener-bener teu boga gaji, bener-bener liilai kalimatillah nang ngadegkeun, nangtungkeun, ngaluhurkeun agama Allah, eta ge geus termasuk sabilillah majazi. Teu naon? Kumaha cenah ku ari mah endek ka pamarentah bae asal memenuhi syarat. Ai pamarentah teh asupna kana naon? Amil. Ai amil zakat teh anu kos kumaha? Anu memenuhi syarat. Sakumaha memenuhi syaratna? Hiji sain jelema tukang ngadataan, tukang dua tukang nyokotan, nomor katilu tukang nulisan, nomor kaopat tukang ngabagikeun. Ta eta nu kitu ngaranna amil. Berarti kurang teh dibentuk ku ari mah, teu meunang cicing bae. Anu ngadata kudu aya, kemudian nu ngalaksanakeun nyokotan kudu aya, atawa nyana nampung ka dieu di mana henteu totog. Kemudian nu nulisan kudu aya, di samping eta nu bakal ngabagikeun ka mustahikna kudu aya. Eta kos kitu ngaranna bas badan amil zakat. Rekrut sageus direkrut kembalikeun, tah ngembalikeun eta mah teu kudu di poean lebaran. Diengkekeun teu masalah, 2 poe, 3 poe, seminggu eueuh masalah. Nunggu mustahik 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 lantaran lebaran peberencar air eueuh, nu penting ngalaksanakeun zakat bae. Setelah seminggu kakarak dibagikeun, eueuh masalah. Fakir miskin geus karumpul ku ari mah. Tuh bagikeun. Ku ari kumaha lamun dikamasjidkeun? Teu meunang. Kamu salat teu meunang. Cenah ieu mah ku bupati we leg-leg. Eueuh masalah. Ieu mah enas Al-Qur'an. Geus urang daripada cangcaya mun ka pemerintah insirobna teu pernah kadenge ka fakir miskin, mere mah mere bae urang supaya sampurna eta mah fitnah bae, fitnah. Teu pernah bae aya pengondisian duit zakat dibagikeun ka fakir miskin, teu pernah. Dibelikeunana ka BHS, dibelikeunana ka Atlas, dibelikeun ka kiai anu ngadukung nyana. Lain ungut-ungutan sia kabagin teu. Aya henteu laporan ka ditu. Abeh asup golongan Golkar. Nah, kos kitulah jadi kurang sreg. Fitnah urang lamun kos kitu. Ieu mah keur ngabener ibadah. Beusi urang hayang sampurna ibadah menurut Allah, di bere bae eta mah RT mah. Mangga. Urang mana fakir miskin. Jadi ngeunaheun plong hate. Nikmat ja duit aya lah sapira duit sakitu. 3,5 liter tah. Deuleu ku sabelah mata. Aing mah pokona nek ngazakat nek nu asli pokona ieu mah ibadah ieu mah. Kos kitu cenah kiai teu boga ngan boga sakikituna bae. Yakin henteu bakal diinsurupkeunna. Lah cenah yakin teh yakin sabodongan kurang sampurna. Gak masalah gula mah ngan nuduhkeun doang. Mun hayang sampurna langsung bae sebab eueuh kadengena pemerintah ngucurkeun ngabagikeun ieu zakat teh ka fakir miskin dibangunkeun doang, dibangunkeun eueuh teh dituna. Eueuh we cenah aya eta mah Ki Uci mah cenah kurang maca kitab, dibacaan ku aing aya ge aya tafsir Murir. Kadang ku Jelisia. Aing ge baca kitab atuh je. Emang kumaha kitu aya nu nang tangan teu baca kitab cenah Ki Uci mah. Bawa ka dieu sabaraha baca kitab. Aja dek diaonkeun dijual ku aing. Sok sembarangan enas ieu mah enas nya ada ulah ngarupak enas. Baca Fathul Muin. Baca Fathul Muin kurang kumaha. Eta teh Fathul Muin teh lain lalagaan. Nu matak lain lalagaan kumaha? Eta teh geus ditasawufkeun. Hartina Fathul Muin mah eta teh fikih geus semi tasawuf. Lain lalagaan nu matak Masya Allah. Aya nu ngomong ulah bacaan Fathul Muin bae atuh maca kitab nu sejen. Mun deket aing. Sia sembarangan ka Fathul Muin kene-kene sia jadi modern. Ya bisa aing mah moal keluar ti Takrib, Riyad, Sapinah, Fathul Muin, Iknatuh moal keluar ti dinya. Geus, nah tah tuh kudu teu maca kitab cenah meureun Ki Uci mah teu meunang aya nu ngamenangkeun. Kadenge ku ceuli aing aya nu ngomong kitu. Teu maca kitab cenah Ki Uci mah teu ngamenangkeun. Ya, ka dieu sia datang ka aing, mun teu dicacag sia ku aing. Abeh teu waniun bae aing geus sieun mun didatangan ku nyana apaan. Henteu ieu mah teu maksudna naon, maksudna supaya rapih doang. Ieu ibadah teh ka Allah. Kula mah kitu tah maksudna. Geus eueuh kepentingan ti partai eueuh kula mah, eueuh kepentingan ti organisasi eueuh. Geus ditekadkeun kula mah Gusti hirup teh ieu mah hayang ngahidmat ka Gusti ku salat ku ngaji titik geus lah. Batur deuk nurut sabodo deuk henteu sabodo geus bae. Geus jadi tumbal aing mah diaromongkeun ku kiai-kiai Golkar sabodo kajeun geus kajeun geus kajeun. Nu penting nu can ka Golkar ulah sakitu doang. Kunaon atuh hook aing teh hook ka kiai emang kumaha kitu. Hook. Di Belaraja tinggal sabaraha gerintil, di Cikupa tinggal sabaraha gerintil, di Sepatan tinggal sabaraha. Atuh ka ditu kabeh aing mana batur. Hook maksud aing hook sia mah salapi ka tadina menang ila mana lawan atuh amilin. Baru sama tuh amil. Menang kitu tah ngaji. Kadenge ku ceuli bae tah jatuh mana we yatun. Baheula kan sorogan kos kitu tah. Tanang kos kitu mah atuh ulah ngagelok ka ditu hook maksudna ieu mah lain nanaon lain hook. Masyaallah nu geus geus ge ajur. Ajur tah ieu mah maksudna lain. Ih pugunya ah jeung deudeuh nya ah hook jasa. Ngadengekeun tuh budak magang ngaji cenah aya 20-an. Alhamdulillah tilok ka mana nya magang ngaji senang hate. Barang kadenge kiai anu kuari mah cenah jadi tim sukses Jaki sial amat. Maksudna naon henteu hiri teu dengki atuh ulah nyana lah. Nu sejen bae lo sukses ge nu sejen nyana mah ulah magang ngaji bae hook aing teh lain syirik emang kumaha kitu. Ye tuh hook jasa. Ye barang sana. Bahasa Ki Soleh aya beta. Uhuy parang sana. Eta ku hook ulah jadi kos kitu. Ulah lah ieu mah atuh ngahalangan anu atuh dasar endek mandek bae nyana ge sana jadi halang-halang atuh kumaha kakak bae kan ditu nama. Teh ieu mah keur carita bagusan coba ku urang ibadah urang geus tadi puasana. Kemudian zakatna komo cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah deui aya zakat syariat, aya zakat tarekat, aya zakat hakikat. Haji, aya haji syariat, aya haji tarekat, aya haji syariat. Panjang teh ini mun dibaca mah emang geus cukup puasana bae tadi dibagi, zakat ge moal henteu kitu, ngon leuwih rapih jasa. Ngabahasakeun syariat tarekat jeung hakikat kadanan urang nuturkeun eta teh ti Kangjeng Nabi atuh urang nu lempeng-lempeng cak Fathul Muin kitu bae lah. Masya Allah hiji beres tah jika ada kaliwat awas. Kemudian taraweh kukula teu dibacakeun kitab dina hadis Tajul Jamekna panjang teuing tarawehna urang 23 23 mimiti Kangjeng Nabi taraweh curung loba jelema taraweh deui Kangjeng Nabi brung katilu peuting Kangjeng Nabi di imah wakila ka opat peuting jelema burung-burungan loba. Aduh cek Kangjeng Nabi rempan besi dipardukeun. Tah tidinya Kangjeng Nabi mah taraweh nyalira di bumi. Ku Sida Abu Bakar didatangan, Tuhan kunaon ieu teu ieu di kitab ieu ieu mah dongengna doang ieu. Besi engke panasaran bawa ieu kitabna ieu. Bawangan mayar. Aing duduiteun amat cek kiai emang kuari mah kitu kuduna lah. Tah jadi caritana Sayyidina Abu Bakar datang kadinya, Tuhan, kok ieu rempan cek Kangjeng Nabi besi dipardukeun bangsa urang mah kuat, engke ka dituna teu kuat. Engke tahun 2012 bae urang Cikupa teu karuateun. Urang Cisoka mah komo. Urang Sepatan paling nu kuat teh urang Cilongok doang. Eta kos kitu. Ya mentak Tuan itu sabaraha? 20 sarua bae. 23 jeung witirna. Mantak pupus Kangjeng dilangsungkeun ku Sidina Abu Bakar Siddiq menjadi 23. Sidina Abu Bakar Siddiq bae Sidina Umar, Sidina Utsman, Sidina Ali 23 deuleu dina kitab hadisna. Cenah Kangjeng Nabi mah 11, Kangjeng Nabi 11 teh witir. Kulama teu pernah polos di Ramadan jeung di lain Ramadan, salat teh 11 rakaat. Eta mah di Ramadan jeung di luar Ramadan 11 witir. Ari ieu mah tah man soma imanan wah isaban jeung aya koma taraweh maknana 23. Diteruskeun moal Sayyidina Abu Bakar 23 atuh, sedengkeun urang teh kapan alaikum bil khulafair rasyidin, tuturkeun khulafair rasyidin atawa dua billazaini Umar jeung Abu Bakar jeung Umar nu ngamimitian 23 Sayyidina Abu Bakar dilanjut ku Sayyidina Umar. Urang titah nuturkeun eta, titah nuturkeun nu dua, titah nuturkeun nu opat. Kok buah sa Muhammadiyah teh pemahamanana anu kurang. Geus kuari mah geus moal dicaritakeun pemahaman anu kurang, mangga bae Muhammadiyah Muhammadiyah, urang mah urang, urang boga kitab nu utuh asli jasa silsilahna nyambung datang ka Imam Bukhari, ti Imam Bukhari datang ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakinkeun 23 ulah cangcaya. Wae nu ribut 23, 13, 23, 13. Nah, moal lah. Bongan ribut bae. Jadi ulah ya. Nah, iyalah geus alhamdulillah puasa syariat entos, torekat entos, hakikat entos, penentuan menurut hisab alhamdulillah entos, pulang ngajak moal, silahkan nu endek bilu urang babarengan poe Jumat, keur henteu bae tungguan ti pemerintah mangga, aya yakin mah ka pemerintah, contoh isbat modal tahun kamari nu disengserikeun ku unggal nagara, mangga bae. Andai kata endek bae silahkan bae, ulah jadi huru-hara. Aya masjid dipersilahkan tah cenah tah atuh tah aya neuk ti heula mah ke kami panderi kunaon haju dikunci kos masjid bapak moyangna bae. Loba kajadian kos hitu pan tungtung nama akibatna lantaran nyana ngunci akhirna salat ti heula jeung masyarakat nyana teu kabagian beres datang ka kuari teu kapercaya ku masyarakat nang saha eta kos kitu. Wallahu a'lam, rahasia Allah mangga nyanggakeun ka Gusti Allah. Geus beres zakatna, geus beres urang tarawehna, cara urang menangkeun Lailatul Qadarna ulah dipake kahayang. Urang menikmati bae anugerah urang ibadah eta engke mulai muka tentang kitu Lailatul Qadar. Teh di awal tepi ka akhir informasi nu terakhirna ialah urang pembukaanana. Insyaallah engke minggu kadua. Urang lebaran minggu, minggu kahiji natah eta teh kapan 7 poe, minggu kadua berarti 15 poe. Tah eta minggu 15 poe eta ngaji. Sebab lamun dilengkahkeun ka ditu atun atuh bungah urang. Panjang teuing nya. Tah jadi yang ke minggu pertama lebaran, minggu kahiji natah 7 poe, minggu kedua 15 poe, urang insyaallah mudah-mudahan panjang umur, urang ngaji deui sakumaha biasa. Haul mah sakumaha biasa tanggal 9 abah tama ai kaburu mangga teu kaburu masalah awal keluarga jeung anu araringet urang babarengan ngahaolan almarhum abah. Ya, tanggal 9 biasa minggu-minggu Senin Salasa berarti malam Senin. Urang jadi lamun lebaran minggu nyawalan teh Senin, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu malam Senin. Oh, malam salapan biasa. Kemudian atuh kula saputer satahun ngaji geus teu asa-asa sakumaha bapak-bapak ka kula teh asa-asa bae. Artina ngomong sangeunahna sangangna sacablak da eueuh maksudna naon. Hiji sakadar maksudna akrabat, kedua sakadar dedeuh jeung nyaah. Andai kata aya ucapan-ucapan anu kurang kata kurang titi, kurang merenah di hati, ta eta hampura. Insyaallah Insyaallah kula mah geus teu kudu dipenta deui. Jadi urang silih hampurakeun dina sajero sataun kula santri kula anu sogol keluarga kameh bae urang silih hampurakeun jeung urang silih doakeun supaya urang kabehan aya dina ridho Allah.